nu bogana aman ya. Tah, nih heueuh ieu. Juragan. Sembarangan eta ulah ala di kebun saya. Aduh. Cek, Juragan, nuju naon ieu? Nuju ieu, Naon? Nuju Nuju naon? Ngadamel sereh. Ngadamel sereh naon? Nyuhungkeun. Nyuhungkeun mah bebeja atuh, Cek. Nya nyuhungkeun atuh dua siki juragan teu pira tuh. Tuh, teu bisa, teu bisa. Kitu atuh da di warung teh teu aya nu kitu teh, da aya ge di kebon juragan. Bapak, eh, Cek, dengekeun heula nya. Samemeh ulah ala kieu, Cek teh. Pan ieu teh kebon saya. Rek bebeja heula atuh, Cek. Pan teu aya juragan, aya abi teh perlu Ngewa pisan. Cek katempona ge. Heuh da kur dua siki atuh. Dan aja dua siki ge kan kebon juragan ieu teh. Daripada kitu tuh itu balatak kitu, da loba keneh gini. Ada balatak oge da dina tangkalna atuh. Kumaha sihnya ieu teh? Hieum-hieum acan tuh tadi kored-kored acan. Pada kena, ada punya saya. Namanya ku koret-koret Arek teuing. garung, arek bersih punya saya. Dua Lain siki. Koret, ai menta mah moal koret. Ai ece mah pan teu menta ieu. Heuh menta atuh ayeuna juragan Ah, da kur teu dua bisa siki. menta aing geus dialak ieu mah. Dibayar bayarna ieu. Sabaraha? 50.000. Astagfirullahaladzim, tong make sereh aya 50.000 mah kebanget-banget teuing. Lain banget. Matak itu sok ulah ala begitu, Cek, ka kebon. Heuh batur minta teh. We minta atuh da kur dua siki juragan, da saya teh pegawai juragan meureun wawuh. Ke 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 ke, ke. Nu lain batur ieu teh juragan, saya teh pegawai. Ieu we atuh, Cek lah. Meh sereh gratis mah. Ngarti ngartos teu, Cek? Naon itu? Ngartos teu, Cek? Ngartos ngartos juragan mah kitu wae. Teu sopan eta. Untung teh aya, untung teh aya. Ongkoh wae juragan tapi euweuh kasopan. Naon eta? Dangukeun heula pan. Istri juragan teh teu aya. Istri Nya teu aya. Kemana gitu? Islami aya saminggu. Ieu jeung juragan urang. Alarm Itu tuh yuk. teu Kanu palu. garung sak. Ih, da lain binatang mah kudu ke garung we segala. Banget koret teh dasar si koret juragan naon model kitu. Nah sia teh sereh dua siki oge, abang kena aing teh goblok sia. Sia dasar sia juragan macam naon kitu sia. Cek, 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 cek. Ya yang duit teu. Yang duit teu. Lain naon-naon, Cek. Nu kejadian bieu ulah dibeca-becanya. Omat. Boga kasiun sia Lain pamajikan.